Ini cukup teh cangcutna dipangmeulikeun nu dua tadi teh. Naon cukup? Ieu teh jeung budak bolon atuh. Terus? Semoga salah kita meni teh nyaho kana ukuran pamajikan. Nyaho boga pamajikan jumbo. Rek meuli teh geura sing bener. Kita pangmeulikeun kalau dia dibalikeun deui bari jeung teu mawa deui. Lain. Kan aing mah Aing pola pilih cangcut yang pamajikan lieur atuh double L L L L kartuna teh. Yang anu jumbo rudat coba. Aing leutik kagok pan meleset teh mainna jang anak aing gitu maksud teh trik atuh. Ajang budak ge teu majahna da gede teuing di budak ge. Atuh da ukuran anak. Biasa dengan ukuran jumbo euy. Ya, pan kawin teh hayang satu badan, aing geus kawin satu badan atau bagi ledek maneh mah dipayokan ka aing teh. Goblok boga salaki teh sugan mah aing mah. Sok ngaledek pamajikan teh aing lain naon. Da teh hiburan urang da sebenarna mah ngaledek pamajikan anu teh. Aduh, anu gede mah. Cangcut leutik teh. Oge. Rudat mikiranana atuh da double L L L L L L. Make kasur aing mah HS oge. L L L L L L di luhur di ujung nanti L nanti kan yang badak di wae. L. Koyok wae bisa ngapegangan aing dikoyokan bae sia.